lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Udah pada sawer, kantun. Aya didinya. Di bawah di link saweria, deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana jenten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung. Ceritaan gumilar kitu teh Arman anu ingetanana keur ngalayang ka Cipajing mendengar anju. Najan tari pok mah tapi aneh hatena mah ngagorah ngomong sorangan. Ay ay kutan. Buahnya ya bakal kapihelan aing. Arman mimiti nama seri tapi naha ditungtungan ku ngariuk alum. Ngadadak jadi nyolok pisan ingetan anak anjing sih. Asa rumah saboga dosa. Waktu balik tinyimpang heula. Tuh Arman mah asa digegereueukeun nya. Tahan cuman ulah lempoy yuning kitu ah. Gumilar ngagonjak sobatna anu ngadadak robah pasemona. Bisa wae kabatur mah. Bogok yang ngabibisani ah da umah nyanding ieu. Arman ngadelek ka Gumilar saterusna ngareret ka Nyaru. Ih kuring mah nyeringan we. Bisi Arman katutuluyan. Mekaning pa jauh jeung beubeureuh. Santena loba kaingat. Aye nu inget ka Bogor teh. Apan taya umbaran nu mati. Ku kitu teh mah karasa ku kuring. Cek Gumilar bari nyerenge. Ret ka Nyarum anu daria pisan. Ngadengekeun caritaan bebedena. Aya ku pogotnya nu ngadongeng. Nunjuk ngadongengkeun naonnya kagung. Ngadadak aya sora tukangeun. Ari direret teh horeng neng nani, geus manco diburuan, diburuan. Jolna ti pipir mitra. Neng geuning, nuju kieu we neng, tambah teuing aya damal mangga tu calik. Sakilat Gumilar ngadadak ka Nyarum anu riuk beungeutna ngadadak robah. Baingan atuh di aki uita aya. Cek Neng Nani masih ngajanteng di buruan. Pan ieu nuju ngarencangan Arman ye. Walon Gumilar bari ret deui ka Nyarum anu harita geus murukusunu. Tah dugi ka dinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Neng Nani ngagelenyu imut. Tapi kena kanyi arumah nyentuh pisan kana hatena teh. Nyasami we atuh ngarencangan dua nana. Mangga tuh calik neng. Mulai ti mana nembe teh? Gumilar bari seri teh hayang puguh hatena mah deg-degan tepugu. Bari seri teh hayang mitra. Ih, buku ngahajak. Bilarian Kang Uum di sahurku mama. Cek Neng Nani. Kutan, bada ayah naon gitu Neng. Gumilar kaget, terat-terat disasari juragan mandor besar nyawuran. Ih, nyaruka tuh. Lebih nama ayah keperlukian we panginten. Yuk atuh man. Bilih yaktos ayah nu penting man. Gumilar ngajakan Arman sarta jung manehna cengkat tapi hatena mah jadi bingung. Ih Kang, dia anu diperyogi kena oge Kang Uum nyalira. Ogo nyoyom bilih keengen dikantunkan kedua anak mah. Neng Nani ngareret ka Nyarum bari ngarenyu. Mangga tuh sakadap nyoyom dikantun heula. Gumilar malik ka Nyarum bebeja bari setengah menta idin. Nyarum ngalieus mitra sabari rambisa. Sakilat ngadelek ka Neng Nani. Sorot panonang ngagambarkeun rasa kececeubna. Hatena mah geus teu percaya ieu teh ngan akon-akon wungkul ngarah ka piandel. Jurut Gumilar turun, Neng Nani gancang ngagandeng gigireun.
nyarum ngojengkang ka jero geblug mendetkeun maneh kana pangsarean. Jurut gumilar turun, Neng Nani gancang ngagandeng gigireun. Nyarum ngojengkang ka jero geblug mebetkeun maneh kana pangsarean. Sanajan tadi memang geus kadenge kumaha ucap-ucapan Nana nu jadi panutan. Mitra kaum dangu, ari kitu-kitu teuing mah kabireungeuh ku matana sorangan. Neng Nani teu sirikna montel ka gumilar, hatena ngarasa teu kuat, asa dipapanas, asa direbut bebene. Malum hate awewe anu antukna, manehna ngaguk-guk masihan anggel ku Cipanon. Tepupuguh guling dikakasak, hek ditenggelan sedang ditepas kari Arman sorangan bari molohok-hokeun. Manehna oge kabawakeun tepuguh. Duh, kang rumruman kalbo pupuce lahir jeung batin Gusti. Lahir jeung batin. Aya kaperiagian naon juragan teh, Neng? Gumilar nanya kanu harita ngarendeng gigireun. Lalempangna geus jauh ngaliwatan bedeng Pak Uhi maju ka pabrikeun. Ih, sanes mama. Nani nu peryogi mana ni? Neng Nani ngadelek. Neng gorkeun keletna. Har. Sok tepuguh Neng mah. Gumilar merong. Reg lempangna eureun. Samikeneh atuh Kang Uum. Apa Nani teh putrana mama? Neng Nani bari ngenyang leungeun Gumilar ngajakan terus indit. Kinilah, sumuhun bade ka mana ieu teh, Neng? Gumilar merod. Nya urang amang we atuh, Kang Uum. Kesem mewok bae di bumi mah, matak tarek wisan. Hayu. Neng Nani ngagelenyu karawak ngembing mani montel sieuneun dipangejatkeun. Gumilar kapaksa nurutkeun anu teu sirikna ditungtun-tungtun ku Neng Nani. Kekeh merod mah bakal leuwih ti kitu tindakanana. Sakieu oge geus matak nimbulkeun muringkakna bulu punduk. Patalakuna Neng Nani teu beda we tinu geus kalap gerawak-gerawak geus taya rega grumegagna. Mitra kaum dangu, gumilar kapaksa nuturkeun teu sirikna ditungtun-tungtun ku Neng Nani. Kekeh merod mah bakal leuwih ti kitu tindakanana. Sakieu oge geus matak nimbulkeun muringkakna bulu punduk. Patalakuna Neng Nani teh teu beda we tinu geus kalap gerawak-gerawak geus taya rega grumegagna. Ras manehna inget ka Nyarum, waktu tadi teh ka Surti manehna mah teu ngidinan. Munasabah rek nendeun curiga serta timburu oge lantaran rengkak peripolah Neng Nani teh kaleuwihan teuing. Duh Gusti, mugi-mugi ngaraksa kana iman abdi tina panggoda setan anu mindah rupa iblis nu nyiliwuri dina jiri Neng Nani. Gumilar sajroning leumpang teh hatena mah sasambat ka pangeran. Mitra kaum dangu, cag urang tunda heula lalampahan Nyi Nani sareng Gumilar. Ayeuna urang kocapkeun dina hiji wanci harita teh.
tisuk jedur hujan ngagebret tayarerehna lir anu dicicikeun ti luhur langit. Mutuh mata keung, mata ketir ngaruntageun hate nu ipis iman ka pangeran. Geus puguh cai mani lebleban teu katadahku lolongkrang anu lungkawing nu tadina mangrupa wahangan-wahangan garing geus digigir pasir nu ayeuna sakedet netra geus ganti jirim jadi walungan nu ngagulidag lantaran kucahna cai hujan. Katambah deui ting buri nyaina kilat dituturkeun kuting jelebetna sora gelap anu patembalan jeung gelegerna laut kidul anu ngagalura. Dunia teh rarasaan rek kiamat, langit di dele-dele teh siga nu sabreg-bregen runtuh ngarungkupan bumi. Pikeun nu ahli gugon tuhon nu biasa maparah sanajan loba salahna majarkeun teh cenah aya nu paeh ngopet jasadna teu ditarima ku bumi anu matak diguguntur ku cihujan supaya babari ngaleng-leong palid ka laut. Aya deui nu nyebutkeun majarkeun teh cenah ieu teh mangrupakeun kila-kila pertanda yen bakal aya riributan anu kacida rongkahna. Wallahu alam, kabeh-kabeh ngan ukur mangrupa pamanggih nu dikira-kira nu dipapantes malar jiga da anu nyata mah puguh geus lawas teu datang hujan ngalaman halodo entak-entakan. Mun sabah dina bregna ayeuna datang hujan teh kawas anu bebeakan ngagebret jeung dordar gelap binarung angin ngagelebug mata keung mata ketir paribasa halodo sataun lantis ku hujan sapoe. Nya kieu pisan alam nu tadina garing hangar teh geus keuna ku hujan mah manita ya urut-urutna acan. Mitra kaum dangu mangsal hapi asmita nyesih katut nyi asmi nu kakarak jol pisan datang ka miramareu harita teh lantaran disuratan ku kiparta nyaeta pikeun matotoskeun perkara gumilar jeung nyi arum harita geus ngariung di imahna aki sidi. Malah Pak Uhi oge aya milu masamoan data di sakalian di bejaan kuki parta. Ngan paraksa sapiri umpi isuk cenah sararea rek ngaja datang ngabagiakeun kolot-kolotna gumilar sasat bibiasaneun. Nya na aya naon hujan mani gede-gede teuing ieu teh. Ceuk mangsal hapi bari ngadegdeg tiris urut tadi hujanan di jalan. Sakitu geus disalin dak papakean urut mah mani jali breg taya purianeunana. Alus alamat bakal lobar joki cenah. Ceuk pauhi nembongkeun pamagihna. Duh, moal kitu rek aya riweuh-riweuh mah yo. Aduh, duh. Mang Dekong dilumairan. Terus nyerengeh bari ngelus-ngelus kumisna. Nu sangadulang anu geus loba bodasna. Ah, rek loba rejeki pantes. Memang oge pangeran mah maha welas maha asih. Kanu kitu kanu kieu teh teu weleh ngarijikian bae. Cek aki sidi milu mairan. Ret kaluar nempuh hujan anu masih keneh ngagebret dibareng ku sora guluduk anu peting jeleger. Terus manehna nuluykeun deui omonganna. Oh, rek reuweuh nya bisa jadi. Lantaran satungtung manusia teu bisa ngadalian hawa nafsu nama kariwuhan teh moal aya sudana. Anu jolna dilantarankeun ku panyakit bawana idajil nyaeta diantaran sirik pidik jahil kaniaya dengki iri panas tren kasasama. Loba nu sirik kapanan dina dongeng manganggang oge loba nu kalomentar teh endah cenah dongeng tidak bermutu kitu. Ulah ngadongeng cenah kudu diajar heula cenah gandeng cenah tong ngadongeng ngalobakeun acah kitu. Umaha teh jadi mah mah dongeng manganggang kieu. Ceuk aki sidik meiran kana duaan. Ya hese puguh dik ngalawan setan mah. Oh, daya tagun yang diwidian ku pangeran pikir ngagoda ke anak putu Adam.
Tayah na oge kapan ang kesetan mah bareng jeng nu runtag na jagat, Lin. Bangsal hapi, nembrong deh. Ah, teh sesetoy, tosin, hompi. Asal urang bisa ngadalian tekad, ucap jeng lampah. Ulasi nameng partina bebeneran. Insya Allah setan teh malabur moal daik deket-deket ka urang. Diblokir we manggang komentar anu teu sopan mah. Matak muatak moal konsentrasi ke dina ngadongengna. Ih, kekeuh bae eta. Aki Sidik kekeuh bae mitra. Walon Aki Sidik ngarenyu bari ngaret ka Mang Sarhapi. Heeh, nya eta Bang Gandik. Mun babari oge moal heurin pangbuyan teh. Geus diasi ku jalma-jalma nu jarahan. Tapi kapan dia masih gana teh? Balik hiji datang sapulu. Mang Sarhapi jadi katutuluyan. Make males seuri bari ngareret ka Aki Sidik. Puguh ka sobat baheula. Mun naon-naon teh es tuning bruk brak tayang di pinding-pinding di dinding kelir. Kujunun serta husu mamual aya nu SMP. Seperti eta anu pada detik pangbuyan lolobana mah. Apa nan jelema-jelema nu goreng kokon ceseremed hayang senang tapi mumul usaha make jalan halal heuh da eta meureun hasilna teh teu sakaligus matak nyugemakeun ari gegedor jeung ngarampok mah geus tangtu mun hasil teh bakal gede untungna heuh tah eta teh tina akibat penyakit bawaan setan diantarana dilantarankeun ku rasa iren panas tren heuh nempona ukur ka luhur teu daek nempo ka handap. Oh eta deui bejakan ka Mang Anggang. Teu kudu rempan dan ubalager ge masih loba kene subscriber dongeng Sunda Mang Anggang mah. Urang fokuskeun bae kanu harara de basana kanu sararopan komentarna. Sekarang dongeng deui mitra. Walon Aki Sidik dari anak keur nyaritana. Nempo ka luhur kumaha Dik? Mang Sarhapi terus susul tepus tungtungna mah jadi siga anu keur padu. Padu omong. Heeh, nalika kaluhur empi, heeh teu narimakeun kana milikna pamasihan ti pangeran. Upama bae mun boga duit saketip ngarasa teu sugema da batur mah bogana saperak, teu neuleuh ka jalma-jalma sama sekali teu boga saketip-ketip acan mah. Heeh tungtungna jadi nimbulkeun hate nu panas baran, kabita ku milik batur. Heeh tapi mun seug ngareret ka handap neuleuh kana teu boga duit, urang teh bakal timbul rasa syukur ka pangeran geus dileuwihkeun pangaboga tinu sejen kitu deui ka Mang Anggang keun bae anu komentarna oge da eta mah teu bisa ngadongeng mehna oge teu boga channel-channel acan dinu akun YouTube na oge eueuh video hiji-hiji acan teuing sahakeun bae antepkeun. Kumaha teh Aki Sidik geus kana dongeng di mitra walon Aki Sidik bari ngarenyu deui. Hah atuh moal aya maju nandik hirup teh ari ngan ukur nempo ka handap mah. Tunggu ayah lu istan nopo kaluhur teh supaya orang bisa nurutan boga duit saketip ari batur boga saperak ku urang diudang ulah-ulah urang teh bisa ngelewihan atawa sarua pada-pada boga saperak lain hade eta teh pan urang jadi maju. Masalah hapi nempas bari ngahehe. Oh nyatang tuh kana leuwih hade na mah lamun bisa ngudagna ku jalan halal jalan wajar. Tapi lamun teu bisa mah mapakan hayang tapi pakeun eueuh mapakan hayang tapi pakeuna eueuh tungtungna jadi ngareret kana rezeki batur. Celendun bae dicokot daya teh keukeuh hayang nyaruan malah hayang ngaleuwihan batur ka jurung ku rasa panas baran anu antukna mah gerewel bae ditangkep geblus we di kabuikeun dipake ngeuyeuban eusi panjara. Aki Sidik teh leuhur ku hujan anu ngabela keneh pamadegarana kalawan tapis. Atuhlah nepi ka kitu bandik. Masalah api bangun nu kateter. Oh nyaeta nyaeta. Oh mending nempo ka handap supaya bisa syukur ka pangeran. Ulah laut teh teuing hirup mampi kudu daek wayahna narima milik saeutik tapi bari ulah petot-petot urang teh ihtiar. Ulah terus ngajentul ngahurun balung nanangkep tur. Lantaran rezeki mah moal langsung turun ngaguru bagti langit seperti di zaman Nabi Musa baheula. Aki Sidik bari mencerong ka Mang Sarhapi. Tina nyaritakeun duit baterus padu ieu teh.
mangsa lapi kuram kirim tambah era eleh hujah. Duh, padu oge ieu mah aya eusina. Duh, lain padu merebutkan dalung tanpa osi. Mang Dekong nyakakak bangun dari anakar. Ngareret kaki sidik anu jadi besana semua anu satujuan rusras kana lelampahan abahula apan manehena kungsi ngalaman hirup tebener untung sakit oge kaburu eling tengalaman ngamukim di pangbuyan. Duh, memang teu aya lepat na cariosan eyang jang teh. Mang Dekong nuluykeun caritaanana ngahaminan kana katerangan aki sidik. Duh, ngan nyaeta anggoning kangaran manusia anu teu lepas tina kaluluputan di antarana teu kurang-kurang nu ngaboga nafsu saraka tara narimakeun hantem numpuk-numpuk dunia barana. Duh, kawasna satungtung tacan di wawalan ku taneuh mah moal eureun-eureun nafsu na teh. Di wawalan taneuh kumaha tangkang? Oh, di wawalan taneuh kumaha pangkong? Cenah, ecek mangsa lapi oge pauhi banget kaget panona mureleng ka Mang Dekong sarta rutret kaki sidik jeung ka mangsa lapi. Duh, di wawalan ku taneuh saperti nu kaunggal dina hikayat Nabi Khidir. Cenah harita teh aya hiji raja nu beunghar tanpa tanding anu jenenganna Raja Iskandar Julkarnaen. Tah, Julkarnaen teh pihartieunana nu ngabogaan dua tanduk panon poe. Lain panon poe tandukan, ngan ieu mah ibaratna lantaran panon poe teh meletekna ti masyrik surupna ka magrib. Jadi maksudna mah mapandekeun kana kakawasaan Raja Iskandar Julkarnaen. Tah, ku kasarakahan-kasarakahanana sakitu geus jadi raja agung teh. Ih, make keukeuh anjeunna make hayang ngadatangan hiji tempat nu tacan kasabab ku manusia. Nya kalaksanakeun anjeun ka hiji tempat nu taneuhna dibalai ku berlian. Duh, kabeneranna teh di dinya teh aya nu mere batu. Ceuk dongeng mah cenah lain manusia eta teh. Tepira batu teh ukur sagede muncang. Ari heg teh ditimbang ku batu sejen masih keneh berat batu nu tadi. Duh, malah nepi ka diayonan ku batu satolombong tapi tetep bae timbanganna teh moreat kana batu nu sagede muncang teh. Ari diayonan ku taneuh sakeprul sapuruluk bet poreat teh eta timbangan teh jadi berat kana taneuh sapuruluk. Mang Dekong ngarandeg nyeritana bangun nu ngahegak. Ae modelnya. Cek mangsa lapi bangunu kaget naker. Oh ya eta model geura urang teruskeun ye lantaran kuasa aneh teh ya nya Raja Iskandar teh daroskeun naon-naon sababna ari di ayonan ku batu satolombong berat keneh batu sagede muncang ari di ayonan ku taneuh sapuruluk bet berat kana taneuh ari walerna nu masihan batu teh cenah ieu batu teh minangka perlambangna nafsu anjeun sanajan dirugrugan ku batu-batu deui oge anu leuwih loba nafsu anjeun teh moal eleh kacaba upama diurugan ku taneuh hartina mah lamun geus paeh diurugan ku taneuh kakarek nafsu sarakahna teh eleh. Tos diwaler kitu mah Raja Iskandar Julkarnaen teh ngarompuyuk lir kapu kaibunan. Sasambat jumrit nangis ngarumaoskeun anjeunna teh jadi jelema nu lobat tomat aya pisan kaseubeuhan. Ai kuna eta dongeng teh ta. Da memang nya pangkong satungtung hirup keneh mah nafsu teh moal aya euy-euyna. Pauhi ngahaminan dongeng na Mang Dekong bari ngerasa helo. Oh, iwal ti manusia nutak maka pangeran. Oh, aki sidik nyela. Lain, bahulau geges ayat tolombongnya, pangkong. Mangsal hapi nanya deh bari Sri Mawur. Duh, arif ampi ngeranau ge dongeng atu. Tembal Mang Dekong bari ngaregot cai kopi na. Mitra kaum dangu dipake ngobrol mah tekanya hoan hujan teh geus raat deui tapi cileungcang nama masih ngemplang di buruan tebeda we ti balong kapeung-kapeung kadengeting paralak kana kenteng cihujan nu ragrageutina dangdaunan anu kauyageun ku angin
sabot keur ngadarongeng keneh sarerea ngarenjag kageureuwahkeun ku sora anu ngawik-wik matak muringkak bulu pundu kolebat gaya bang jeleg bae ngajegah di buruan meneran pisan lawang barang red oge mirengeh jirimna awewe mah meneting darengek ngejat ngerumput ka pangkeng bari awakna ngadaregdeg. Asmita jeung Kiparta laluncatan ka tengah komo pauhi mah teu sirikna abebetkeun maneh nuturkeun Mangsal Hapi jeung Mang Dekong nurat seleng ngajauhan kumisna nu sangga dulang teh ngadadak ngulapes di ranu dibeungbeuratan ku tai kotok medok ngan Aki Sidik jeung Gumilar nu masih tetap dariuk dina tempatna teh nyeung nu anyar datang teh pas semona ngan ukur ngariuk kaget sampurasun Pak Sidik pokna geumanaker heuh rampes aeh geuning ki murtala hayap ka dieu kalebet unggah Aki Sidik geuwat ngaku sing horeng nu datang teh pamurtala ti kandang wesi mangga sawios di dieu wae ditepas Pak Sidik cek pamurtala bari kalacat unggah teu daekeun ka jero ngarasa eraeun meureun pedah boga rurupaan teparok jeung batur nu neuleu oge sarieuneun katempoun waktu tadi raseng ti jero imah ke atuh urang amparan heula samak Aki Sidik ngojengkang katepas bari ngadudut samak bar diamparkeun geus kitu sasalaman ngabagiakeun ieu teh mitra kuring teureuh kandang wasi cek Aki Sidik bari nempo ka jero ngenalkeun ka sarerea maksudna mah setengah ngebejaan yen ulah ruas-ruas da moalna naon bener we ari geus ngadenge caritan Aki Sidik kitu mah jul-jul nyalampeurkeun katepas paur-paur oge ngawayahnakeun sungsung sasalaman ngabagiakeun tapi masing-masing hatena mah eueuh nu teu seuri ari ras ku paripolahna tadi meni rajleng teu beda we ti barudak nu sieun ku Bang Barongan teu era-eraeun ku Gumilar anu teu riuk-riuk. Aya naon ieu Ki Murtala? Sok asa rareuwas kulah mah ari didatangan ku baraya nu teu disangka-sangka teh. Aki Sidik nanyakeun maksudna. Enggak aja we, Pak Sidik. Kahiji kuring teh tos sono pisan ka para mitra di dieu anu kaduana kuring teh mendak kararepot ieu teh. Karah, aya naon kitu Ki Murtala? Sok asa rareuwas. Aki Sidik dari anak kernanyana tahun Pak Sidik kuring teh kadatangan ku anak murid murid almarhum pun lancek sayak tos nama ngahaja bebeja cenah menang kanyeriti musuh-musuhna tekebat nyari tanah lantaran kaburu ditempas saha cenah Aki Sidik nanya pondok musuhna Pak Sidik kene lain eta anak murid kira sih merejeng Ki Sabri. Ari musuhna si Darbah urang ujung kulon. Aki Sidik unggut-unggutan ras ingat kena cerita Pak Raksa tina perkara si Darbah uningga kitu Pak Sidik pamurtala ayeuna mah nu nanya lantaran Aki Sidik kawas anu geus nyaweun aya bejana ti Ki Majid lantaran manehna oge kungsi patelak tapi ayeuna Ki Darbah teh ngaleungit teh ka mana cenah? Jadi maksudna ayeuna teh kumaha? Aki Sidik neuteup ka pamurtala. Nya eta Pak Sidik. Ari ka Kirasim jeung ka Si Sabri, panteng kuring teh karunya. Awon-awon oge pan. Kasebutna anak murid anu jadi dulur. Mung upami digugu kahayangna alah. Asana teh aya teh aya paedahna teras-teras diributan sareng kapada manusia. Kitu tah. Pamurtala ngajawab sabalakana. Teu dipandang, teu dipinding. Hade eta pamadegan teh Ki Murtala. Aki Sidik kontan ngebrehkeun pamujina. Memang teh paedahna, taya untung dari ributan teh. Laras kitu. Ki Murtala eleh bakal jadi lebu menang oge bakal jadi areng sarua duanana oge jadi para bahu dihakan seuneu
anggur mah urang teh kudu ngahiji jadi sabengkeutan sabilulungan ngawangun hiji kakuatan nuto aga. Geuning cenah bejana ditatar kulon di belahan di dunia nu tacan kasaba ku gawe sauyunan mah gunung oge bisa didungkar diratakeun. Heeh, sagara disaeuran. Urang mah ulah nepi ka dinya tangeh teuing. Atu ari geus sauyunan mah ngawangun hiji kakuatan anu rohaka. Heeh, bisa-bisa silih simbeuh silih tulungan tinulungan jeung papada batur. Aki Sidik dari apisan. Mohon eta teh. Kitu nu dimaksud oge Pak Sidik. Kuring teh hayang akur ngahiji jeung pada batur. Mung nya eta. Mung kuring teh taya bepirahanna ka Kirasim jeung ka Si Sabri. Bisa kumaheun teu senangeun arwah kilancuk di jero kubur. Kuring dulur anu masih hirup kapan? Teh pisan kabelana ka anak-anak muridna Kang Jamal nu mangsaina di kakaya deungeut. Pamurtala manik kerung-kerung bae nyaritana sarta bari netep kaki Sidik. Jadi kumaha atuh maksud Andika teh Ki Murtala? Cek Aki Sidik akhirna mah ngasongkeun pananyana. Asa baliwat ku caritaan Pamurtala make mamawa anu gesah di dunia sagala. Ari rek diterangkeun saujratna asa-asa sok sieun Pamurtala teu ngartieun atawa heug salah harti nu antukna bakal nimbulkeun sarasangka. Ya eta nu mawi ka dioge kuring teh sejanyuhunkeun bongbolongan kitu tah. Kedah kumaha saena? Pamurtala semu-semu ngaleungis. Berat atuh. Lantaran numutkeun timbangan Pamurtala mah sarua bobotna. Aki Sidik siga nu bingung kumaha mere bongbolongan. Telangkung Pak Sidik. Pamurtala bener-bener masrahkeun kumaha kabijaksanaanana. Aki Sidik. Kumaha atuh mun kieu we yeuh. Laksanakeun mah laksanakeun we ka hayang barudak teh. Tapi engke dina nyang hareupanana ulah nekatkeun rek binasa. Sabisa-bisa mah kudu diingsapkeun. Rengsekeun ku jalan babadamian kumaha satuju. Saheula leres-leres bade kitu bae. Mung upami kapaksa-paksa teuing mah kedah patelak. Leung upami kuring nu unggul. Kumaha upami ngalawan Asor? Ningali tapak tenggelanana oge. Terus mata muringkak. Pak Sidik, uring ngapangidan tenggelan ujungan batu karang di ujung kulon. Pamurtala kawas nu seber memeh pek. Atuh tong teuing dipake hariwang. Da kuring oge moal ngantep. Sakadar misah mah make teu bisa. Cek Aki Sidik. Mohon bade kitu bae atuh. Pamurtala nandaskeun maksudna. Ari eta Kirasim jeung Ki Sabri, ayeuna aya di mana? Mari luka dieu henteu. Di Bambung Pukene. Kuring ti cimari teh terus bae ka Cikoneng ka Ki Irpai. Ka Si Bongkok nyelang heula ka dieu. Nya ayeuna bade wangsul deui ka teh bade muruk ka Ki Irpai deui ieu teh. Engke upami tos aya wartosna Si Darba aya di dieu tangtos ku kuring. Oke bade ka dieu deui di wartosan nya, Pak Sidik. Ulun Pamurtala. Har. Mending oge terus cicing we atuh di dieu. Moal lila deui oge apan rek pesta Raja Ki Darba datangna. Bisa namun dikontrak aya raramean teh paneuh biasana mah sok kaimpungan ti mana mandi. Aki Sidik ngandeg Pamurtala supaya ulah indit deui. Aduh, panginten. Mabarebekeun atuh. Mabarebekeun Pak Sidik. Pamurtala ngareretan ka sakur nu ngariung. Naksir jumlah nu nyicingan padahal imah Aki Sidik tempan teu sakumaha gedena. Ari maksud mah cicing di dieu. Kukul datang tuh di pihapekeun ka Cibalieur di imah Ki Maji tuh. Moal teu tumanina nyorangan mehna teh. Aki Sidik ngarenyu. Aya leresnya pamaji teh. Teu katempo-tempo. Aya we di Cibalieur. Atuh bade ka ditu we atuh abdi. Balik hari itu ayo nah. Pamurtala setengah pamitan rek indit deui. Nah apal gitu. Pernah na. Nyuhunkan tuduh ke mereka labah-labah na. Bilih sahab. Gampang. Tidi omah mah apa aja jalan-jalan jajahan. Ngan munha yang deket mah kudu motong jalan. Kemana motong na? Pasti di. Tidi teh lempang wengi dulu ngetan. Terus.
engke bereh manggih lembur tah didinya tanyakeun di mana iman Aki Majid moal aya nu bireuk tapi kade mangke lamun di jalan papanggih jeung nu ngalagedai buluna cerelang belang ulah rek diganggu lantaran cocowan ieu iya. Pun incu cek Aki Sidik bari ngareret ka Gumilar anu keur silah kekep. Eh kutan oh aya oh mangga mangga tu mangga destokeun destokeun. Pamurtala kaget bari pipiluan ngareret ka Gumilar asa pamuhalan pisan jajakan utaya paut adu teh make boga cocowan maung sagala. Mitra kaum dangu memeh indit pamurtala sasalaman heula mapai ka sakabeh nu aya di dinya. Mimitina ka Aki Sidik taya reaksi naon-naon tuluy ka Mang Salhapi tembong ngaranjug bari ngejatkeun leungeuna lantaran karasa dampal leungeun pamurtala teh retep panas tuluy ka Mang Dekong Pauhi Asmita jeung Kaki Parta sarua deui kabeh oge eueuh nuting gurubug lantaran kabeh pada ngarasa heapna panas. Pangpandrina ka Gumilar aneh ayeuna mah nu ngagurubug teh pamurtala kutina reuas-reuasan tapi ka manehna ti jengkang ngageleduk ka deukeut Aki Sidik. Aduh hebat uang putuh teh Pak Sidik oh. Cek pamurtala bari ngabelehem sarta nguniang hudang. Pak Sidik permios satunya kasep oh jalu permios Aki bade kasih baliur bade kasih baliur ya regreg Aki teh ayeuna mah regreg. Pamurtala netip seukeut teu nunggu heula jawaban gajleng jorelat les sakiceup oge geus teka tembong deui nu kadenge teh ukur sorana nu ngawik-wik jeung kekeceprakanana sora cileungcang teu beda we ti sora kunti nu keur kekeceprakan disusukan sararea eueuh nu teu gogodeg mireungeuh kahebatanana ieu jelema datang jeung balik teh meningan sajorelat naker. Oge ari ras ku sorana moal poho ku saminggu mantak ku kurayeun ting sariap bulu pundu. Mitra kaum dangu nunuju ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Sairama jeung wawangunan pabrik nu geus mimiti dihias. Dibebetekan pikeun mapa gedatangna pesta raja mieling wetona Ratu Wilhelmina. Ari Ratu Wilhelmina teh ya, Mitra. Ratu Wilhelmina teh ratuna nagara Belanda, Mitra. Ratuna nagara Belanda di jaman kapungkur urang teraskeun. Bedeng paraksa geus mimiti di papanjangan ku daun caringin jeung janur kalapa pikeun mapag mangsa ngadahupna Gumilar ka Nyi Arum anu laksanakeunana teh samemeh pesta raja ieu. Nyi Arum geus mimiti dipingit, Mitra. Tara kaluar iwal ti ari kacai mah kitu oge tara kaleba ngadadak nyeun padasan di jero kebon gigireun bedeng dikulibengan ukur pikeun Nyi Arum wungkul. Gumilar nya kitu keneh sapopoe teh ngan ideg liher we di bedengna Pauhi di baturan ku Arman ngumpul jeung kolot-kolotna nu di Aki Sidik mah ngan Mang Dekong Ki Parta jeung Nyi Asmi ari Mang Salhapi Asmita jeung Nyi Esih cicingna di bedengna Pauhi anu geus katambahan deui ku Maemot nu datang ti Cigodeg. Maemot nu gaduh warung teh istina Pauhi, Mitra. Beki deket kana datangna hajat walimah kayaan di bedengna paraksa beki haneuteun kunu babantu di dapur beki rame kunu popolah sungsrengna nu ngagoreng jeung dokdakna nu meulahan suluh dipirik ku sora peso ninggang talenan geus teu puguh dengekeunana geus teu puguh dengekeunana kasiwur deui ku sora pating cikikna nu saleusirian ngagonjak pipangantenan. Nanya hujan teh teu gerabrak teu nyaoeun nya pisan kana bade panganten teh ceuk Nyi Ici bade Nyi Kikik seuri dumeh harita Nyi Arum kabireungeuh ngarong heap tas dicai har nah hari bi Ici make ngarep-ngarep hujan sagala
cek nyarum bangunu kaget panona netep Nyi Ici bari ngarandeg teh menerken samping jangkungna. Mending hujan Nyai ambe jongjon anu papula maripuh teuing da meureun sema-sema oge sieun kabulusan. Atuh atuh panganten oge jongjon meureun moal aya nu ngagimbrang-gimbrang kitu Nyai. Yah Nyaya. Cek Nyi Ici bari malik ka Nyi Ayah anu harita keur nyiksikan bawang. Aduh, cenah cek Nyi Ayah ngadadak ngegero lantaran curugna kakeureut ku peso nu dipake nyiksik bawang. Da eta keur ngalamun ari pek di bawah nyarita, atuh teu karasa peso teh jadi ngeureut kana curugna. Ih, kunaon nya? Yayah buru-buru kenyot ka dinya. Cek Nyi Arum bari muru. Ulah dikenyot Nyi Ayah, ulah dikenyot. Heganggura neangan ramat lancah kapalkeun geura. Dikenyot mah bisi getihna bijil. Mana sina panganten. Cek Bici bari malik ka Nyi Arum. Ih, tuh yahan kolot teh. Cek Nyi Arum bari barebet ka anggona. Atu ger sararea peting cikikik nyeung sirikeun panganten anu digonjak. Eleuh waktosna kabujeng CF Mitra. Cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang Sigotaka permios. Pokona mah ulah hilap like subscribe and komen laras pisan.